Kitu teh samata-mata pagawean maranihanna. Kulantaran kitu sagabeh murid-murid kudu arah piktilik jeung pamilih dina nyiar jalan kahadean lahir batin dina akhirat sangkan ngeunah nyawa pertahasan. Ulah jadi kabengkahan anu disupri cager pageur. Teu aya lian pagawean urang sadaya toreka dirianak sabandia amalkeun kalawan nya keur ngahontal sagala kahadean dohir batin keur nyingkahan sagala kagorengan dohir batin anu ngeunaan ka jasad utama anu dirungrung ku pangwujud nafsu digoda ku dayana setan. Ieu wasiat kudu dilaksanakeun ku sadaya murid-murid supaya jadi keselamatan dunia kau akhirat. Patapan Suryalaya 3 Februari 1999. Ieu wasiat diaturkeun ka ahli kasadayana ahli-ahli. Selamat subuh Bapak. Bangga ya mutiara. Hiji ulah ngewa ka ulama nusantara. 2 ulah nyalakeun kana pengajaran batur. 3 ulah mariksa murid batur. 4 ulah modal sila pemakaman. 5 sikadaman ting pemakaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa azwajihi wa azwajihi syarul lailahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila arwahi aba'i wal ikhwani min al-anbiya'i wal mursalin wal malaikati muqarrabin wal arwahil asyhada'i was salihin wa ala kulli mashayikhil wa ila abina Adam alayhis salam wa man hakum tanasala bainahum ila yawmil asyhadu la ilaha illallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila arwahi sadatina wa mawalina wa ibadina sayyidina Abi Bakr wa Utsman wa Ali wa ila hujjati sahabati wa barakati wa tabi'in ila yawmil asyhadu la ilaha illallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila arwahi a'immatil mustahidin wal muqarrabin
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح أهل سلسلة القدر خصوصا إلى أطلع سلطان العلي وسعود البطل من شرش وخير عبد القادر على الزيلان قدر وسر الشيخ قاسم زميل بعدد وسر الشيخ معروف وسر الشيخ السقطي وسر الشيخ الأزم وسر السياسة وسر الجعفر الصغير وسر الشيخ سبر الحمداني وسر الشيخ أبيض المسلم وسر الشيخ سابق نفس الحليب والرضي مرفعني والرضي سلطان شعب مبارك محمد والرسول مسيب وفتاة العارف ومسلم ومرم وآل سلسلتهم والأخذ من مسيب لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح والدنا ووالدكم ومسينا ومثلكم وأمواتنا وأمواتكم ولمن أحسن إلينا ولمن أحسن واستحسن وخلقنا إلا تجربون شهر الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح المؤمنين والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بما شاء العدل وظلمنا ونبيا من يوم قبل الأقوام والذين آدم والمسلمين والجنة ولله يوم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق بما علق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم كل يوم. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فاستبشر بربك واستغفر إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي الله إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به القربة بين بالقربة الله الأوائل وتنال بالرضا حسن الخواتم والتصرف ومعمر الكريم وعلى آله في كل لمحة ونفس كل معصية. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به القربة بين بالقربة وتنال بالرضا حسن الخواتم والتصرف ومعمر الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس كل معصية. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به القربة وتنال بالرضا حسن الخواتم والتصرف ومعمر الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس كل معصية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliyallahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Bismillahirrahmanirrahim. Syukur dan puji anu sampurna sareng pangalam sagemna aya tetep kagungan Allah. Anu mikawelas ka amdi-amdina anu ngalurkeun derajat anu bakti ka anjeunna. Rahmat salam salam anu kami muga tetap kepada abdal nabi nyaeta kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu parantos nikiatan kalawan mukjizat anu diutus jadi rahmat ka sadaya alam. Sareng ka kulawargina sareng ka sahabat sareng ka sadaya Allah anu parantos diluhurkeun kalawan dipaparing pirang-pirang karohat. Amma ba'd. Maka isu kita anu paling ringkasna serius ke manaqib Sultan Wali wa Imam Ulama Sayyidina Abdul Qadir Jalani Qaddasallahu sirruhu nurani. Pengimati kita mukudul alif manaqib Jail isyarat kita tetap dihurufati di manaqib Sayyidina Abdul Qadir. Mudah-mudahan aya manfaatna kasadayana dulur anu kersa ngaos api ngadamu. Mudah-mudahan aya manfaatna kasadayana dulur anu kersa ngaos api ngadamu kalawan ngagungkeun kana kagungan ieu manaqib. Mudah-mudahan berkanan kagungan ieu manaqib Gusti Dewa suci kaulan sadaya nurunkeun rahmat. Sareng pelatina bala dunya akhirat dihasilkeun kemaksudan ilmu keselamatan amin ya Allah ya Rabbal alamin. Markoba ka inti nyarioskeun nasabna Sayyidina Abdul Qadir. Ali Sayyidina Abdul Qadir teh nyaeta putra Abi Sholih dan Naki Domti, putra Abdullah, putra Yahya Zahid, putra Muhammad, putra Daud, putra Musa Sani,
putra Abdullah Sani, putra Musa Jun, putra Abdullah Al-Mahdi, putra Hasan Al-Musanna, putra Sayyidina Hasan cucu Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, putra Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, sareng putra Siti Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ayeuna tetela pisan yen nasab Sayyidina Abdul Qadir teh nasab anu kalintang luhurna sareng agungna, sehingga setengah ulama ngadamel tawasul ku Sayyidina Abdul Qadir ku ramah-ramahna dina ngahasilkeun rupi-rupi pamangsanan amin ya rabbal alamin. Manqomah kedua nyarioskeun dipedalkeunana Sayyidina Abdul Qadir kali dipedalkeunana di negara Jailan nyaeta hiji negara bawahan pemerintah dina unian kaping hiji sasi Ramadan tahun 470 Hijriah. Hari pupusna di negara Baghdad kaping 10 silih mulud tahun 560 hiji. Jadi yuswana mung 90 hiji tahun. Dina wangian dipedalkeunana aya 5 karomat. Kahiji ramana Sayyidina Abdul Qadir nyaeta Abi Shalih Musa Janaki ngimpen kasumpingan Kanjeng Nabi diiring ku sahabat-sahabatna sareng ku imam-imam mujtahid sareng ku para wali. Teras Kanjeng Nabi nimbalan karamana Sayyidina Abdul Qadir dawuhanana Abu Shalih maneh ku Gusti Allah dipaparin anak lalaki eta teh anak kaula jeung kakasih kaula jeung kakasihna Gusti Allah yang bakal menang pangkat anu luhur dina pangkat kawalian seperti kaluhuran kaula dina pangkat kanabian. Kadua nabi-nabi oge pada ngabubunga karamana Sayyidina Abdul Qadir nyaeta bakal kagungan putra anu bakal jadi sultanul auliya. Sareng sadayana wali-wali salianti imam anu maksum nyaeta di bawah putrana. Sareng dampal sampeanana bakal didampalkeun kana pundukna wali-wali. Sareng sadayana wali-wali anu tunduk ka anjeunna bakal naik pangkatna, anu teu tunduk ka anjeunna bakal dilepas ku Gusti Allah dina kawalianana. Katilun teu aya dipedalkeun dina wengian dipedalkeunna Sayyidina Abdul Qadir di negara Jailan. Anging sadayana pamegat ari seueurna aya 1100 sadayana jadi wali supados jadi pangiringna. Kaopat Sayyidina Abdul Qadir tibarang dipedalkeun teu kersaeun ginang siang dina sasi Ramadan. Anangina sok dina waktos boboran. Kalimah dina walikan Sayyidina Abdul Qadir katingali tapak dapat sampean Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyaeta tiras munggu anjeunna bade tunggang kana gurok dina wengian mihraj teh sapertos nu bakal kacarioskeun ke di luhur. Sareng waktos medalna disarangan ku cahaya anu pohara sehingga jalma-jalma teu aya nu kiat ningali. Hari yuswa ibuna waktos harita yuswa 60 tahun. Eta oge hiji perkawis anu luar biasa. Ila derajat kang Sayyidina Abdul Qadir sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa sayyidina Muhammadin wa sallim amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Allahumma bi asma'ikal husna wa bi asma'i nabiyyikal mustafa wa bi asma'i karamil qadim min zaman. Bagi kulubana min kulli wasfi wa inna bi syarati wa ma ba'da segala syarati wa jama'a sirru sirru wa sirru wa qari mana maksina gumana kimen wa kimen dino dengan wa bari ya mana takwa mana mana maksudnya adalah yang dan kabinah syariat tidak kamu tasbih nabi Allah nabi jari wasatu nabi sanati wala tadi lamban sahabat ya sanati di mana di majlis masih sebagai wasabi yaminnya alhamdulillah wa tasbihulillah walhamdulillah rabbil alamin. Amin saya mau pada al-Fatihah. Alhamdulillah Ustaz Aki bila saudara biasa dilaksanakan langsung dengan kehikmatan, mudah-mudahan di awal ke akhir aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kapriyogian urang masing saengan dikabulkeun ku Allah. Ima kapriyogian duniawi wa ima kapriyogian ukhrawi, mudah-mudahan sakali saengan dikabulkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kesulitan kesusahan
keterampilan, segala keringanan, kelancaran dilaksanakan dan urusan hidupnya wal akhirat. Amin ya Allah. Moga sadaya nu sami hati mudah-mudahan Allah sing diselamatkeun. Kita berikan tina rupi balai dunia akhirat, kita berikan tina kalimat dan utami panjang batin, kita berikan tina malaikat kamal bahaya sambil Allah sing tetepangkeun senang panjang kemuliaan keselamatan dunia roh akhirat. Moga tempat mudah-mudahan Allah dilungsurkeun barokahna sehingga dibarokahkeun salira urang masing-masing, dibarokahkeun keluargana, dibarokahkeun rumah tanggana, para putra-putrina, dibarokahkeun jumlah rezekina, dibarokahkeun perusahaan, dibarokahkeun ilmu sering badana. Salam mina aina bimbingan al-fir'aun al-fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Firman Allah. Pagi hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Dina Al-Quran dinawakun ku Allah syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Jadi dina sasi Ramadan teh di mana Allah ngelungsurkeun nyaeta Al-Quran Karim anu sebagai mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mangrupikeun wahyu pertama teh nyaeta surah Al-Alaq Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca ku anjeun dengan satu nama Tuhanmu, nyaeta urang maca zikir, nyaeta zikir hopi anu ditanamkeun ku guru dina jiwa raga urang sadaya kana dina teh kenging seueuting masa teh hiji we nyaeta azan Allah Subhanahu wa taala. Kumanah urang tulisan masih seueur bacaan teh, tapi kumanah mah nyaeta ngetrup we, nyaeta naik we, manah mah eling ka Gusti Allah. Eta mau disebut Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca dengan satu nama Tuhanmu, nyaeta zikir hopi ismu zat nu ditanamkeun ku guru ka urang sadaya kana manah urang sadaya. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Dina sasi Ramadan teh nyaeta dilungsurkeun Al-Qur'an dina kaping 17 Ramadan. Eta teh disebutna adharullah, hartosna ditemrakeun ku Allah, didohirkeun ku Allah, dijaharkeun ku Allah, waktosna urang pada uningan nu parantos kalangkung ku urang sadaya. Nyata dina kawengian kaping 17 dina sasi Ramadan. Nomor kedua nyata aya disebatna teh dina sasi Ramadan teh disebat nyata Lailatul Qadar. Aya Lailatul Qadar mah ahfaullah hartosna disumputkeun waktosna ku Allah. Jadi paparin waktos, jadi paparin terang maksudnya urang. Namun para ulama meninggalkan ijtihad sepakat para ulama teh nyata lungsurna Lailatul Qadar teh dina wengi ganjil atau pilih liburan. Nyata dimulai kaping 2 hiji, 2 tilu, 25, 27, 28 dina sasi Ramadan. Nyata teh saur para ulama menawi dina gaganjilan mah atana pilih liburan di kiwaran nyata netepan sunat Lailatul Qadar. Usori sunata Lailatul Qadar rakaataini lillahi ta'ala. Ya eta ku pangaransa guru mursyid ya eta diparing kuningan urang pendak sinaran kaping 2 hiji atau piti kaping 20 sasi Ramadan teh geus mulai urang nyata netepan sunat Lailatul Qadar. Sakali deui nyata usori sunata Lailatul Qadar rakaataini lillahi ta'ala. Jadi sabada ngaoskeun Fatihah teh nyata ngaos al-hakumut takasuru hatta zurtumul maqabir sinaran saterasna kenging sawangsulan dilajengkeun nyata kana surah Al-Ikhlas 3 wangsulan nyata 4 rakaat di 2 salamkeun eta aturan-aturan nu urang ayeuna nuju di bidamal terutami akhir-akhir dina sasi Ramadan. Lagi urang parantos pada uningan pada sadaya 10 awal nyata lungsurna rahmat kanti Allah. Terus ayeuna 10 pertengahan dihampura dosa, 10 akhir teh kuminanar dibebaskeun tina api neraka. Dan teh dibagi 3 Ramadan teh 30 dinten teh nyata 10 awal lungsur rahmat, 10 pertengahan dihampura dosa, 10 akhir dibebaskeun tina api neraka. Bahwa dina 10 akhir tuh seueur kegiatan kamu urang
ngalaksanakeun ibadah-ibadah. Jadi qiyamul lail nyaeta gugahna wengi teh. Upami saur Kangjeng Rasul mah pada samudayana bakal dihampura dosa satahun. Nu baris kana atas kalangkung satahun nu bade dipajeng. Dan gitu upami urang ngahirup-hirup dina wengi sasi Ramadan kitu ku ngalaksanakeun kegiatan-kegiatan mangrupikeun kataatan urang ibadah ka Allah sapertos tadarus Al-Qur'an, rasaina tarawih nya salat tarawih urang sadaya anu wajibna anu sunatna urang dipidamel, terus urang mangrupikeun sedekah, terus urang mangrupikeun amal jari anu sanesna dilaksanakeun ku urang, maka eta teh bagus dihampura dosa satahun nu dipajen satahun nu parantos kalangkung. Eta saur Kangjeng Rasulullah imanan wa ihtisaban ghufira ma taqaddama min dzambika. Jadi iman semata-mata karena Allah, ikhlas ke Allah, iman ke Allah, takwa ke Allah, maka insya Allah ghufira ma taqaddama min dzambika. Geus dihampura dosana ku Gusti Allah. Mata urang manfaatkeun urang mangpangungkung ke dina wengi kaping engke teh berarti kaping 28. 28 di mana saur para ulama mah lungsurna Lailatul Qadar dina ganjil teh da teu terang teh duka kaping 2 hiji, duka kaping 2 tilu, duka kaping 25, duka kaping 27, duka engke kaping 28 urang teu terang. Kitu nya. Nu penting mah ku urang sanes maksad bade hayo misalna aya ngaburu-buru Lailatul Qadar, nu penting mah ibadahna urang ka Allah. Gitu kan dengan keikhlasan lain ngarap-ngarap masalah Lailatul Qadar, Lailatul Qadar harap-harap hese beunangna. Di udah lumpat, di dabuan cicing terus gitu mati asa waris sadaya. Kajabi upami hamba Allah dikeresakeun ku Gusti Allah. Mawi eta mah da sakadar panggubungah kan basir. Panggubungah ti Allah kuningakeun ayeuna nadir panyingsieun ti Allah sok kuningakeun. Ku para kiai ku para ajengan supados naon supados beuki dia kurang semangat tapi sanes berarti ngarep-ngarep kana adi lantaran di Gusti. Nu penting urang ngalaksanakeun ibadah, terutama ngalaksanakeun kegiatan-kegiatan dina sasi Ramadan. Wargi hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Tah ieu teh nyaeta disebat Lailatul Qadar nya. Kaula disebutkeun kalau waktosna. Jadi Lailatul Qadar upami urang ketemu cenah Lailatul Qadar, paamprah jeung Lailatul Qadar kapimilih kapibanda dipaparikeun ku Allah ka hambana anu dikeresakeun ku Allah, maka dibandingna nyaeta jeung 1000 bulan. Inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar lailatul qadar khairum min alfi syahr. Jadi dibanding jeung 1000 bulan. Upami dietang 1000 bulan teh panginten 87 tahun. Upami dietang sok etang 1000 bulan teh berarti 87 tahunan kirang langkung. Jadi 87 tahun teh tos dihampura dosaku Allah. Saupami urang kenging Lailatul atanapi paamprok jeung Lailatul Qadar da 1000 bulan teh saur Al-Qur'an berarti 87 tahun kirang langkung lah. Kitu nya. Dinten mari samudayana alhamdulillah nu baris dipaparikeun ku Allah ka hambana nu dikeresakeun ku Gusti Allah. Asal urang laras-laras lillahi ta'ala semata-mata karana Gusti Allah. Wargi hadirin kaum muslimin sadaya. Salajengna urang baca Al-Qur'an. Margi geuningan cenah saur Kangjeng Rasul surga rindu teh kepada 4 orang. Nya kahiji nyaeta talil Quran. Nyaeta nu sok maca Al-Qur'an. Enten urang kanu tadarus nya atanapi hafalan, atanapi hansa kitu nya boh ayeuna parantos kaping 28 Ramadan tos kenging sabaraha kali tamatan gitu nya. Eta terus kudu aya nu parantos kenging satamakan. Aya nu kakarek setengah juz, aya nu kakarek sahuruf gitu nya. Aya anu geus 30 juz gitu. Aya anu parantos 30 tamatan gitu nya. Aya nu tiru-tiru hamba Allah teh. Nya dina sasi Ramadan baca Al-Qur'an. Margi Al-Qur'an teh wali samudayana eta teh pituduh. Al-Qur'an hudan linnas. Al-Qur'an teh pituduh pikeun manusia. Al-Qur'an sifa'u linnas. Al-Qur'an teh nyaeta ubar pikeun manusia. Lamun urang gaduh panyawat bawa panyawat naon bae wari samudayana sok baca Al-Qur'an. Insyaallah didamankeun ku Allah nyaeta ku macakeun Al-Qur'an. Bakal nama wari sadaya sok kumaha pihara-pihari insyaallah. Utamina penyakit batin.
Penyakit batin kan musim kuring atas dikuningakeun. Ujub, ria, takabur, iri, dengki, sirik, bidik, jahil, kanaya, tekapan, panasan, cegekan, ludupak, lurumpat, jeung sadabina. Eta bakal leungit insyaallah. Kunaon? Nyaeta ku baca Al-Qur'an. Al-Qur'an sifau linnas. Al-Qur'an teh ubar pikeun manusia. Al-Qur'an hudan linnas. Al-Qur'an sifau linnas. Al-Qur'an rahmatul linnas. Al-Qur'an nurul linnas. Nu nomor kaopat Al-Qur'an teh nyaeta cahaya pikeun manusia. Iqra'ul Qur'ana fi qaryatikum. Iqra'ul Qur'ana fi buyutikum. Iqra'ul Qur'ana fi urfatikum. Iqra'ul Qur'ana fi qulubikum. Jadi baca Al-Qur'an teh di kampung-kampung, baca Al-Qur'an teh di bumi-bumi, baca Al-Qur'an teh di kamar-kamar, baca Al-Qur'an teh di dalam hatinya. Baca Al-Qur'an teh di dalam hatinya. Kamu tadi teh Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca Al-Qur'an teh di bumi, baca Al-Qur'an teh di kamar, baca Al-Qur'an teh di kampung, baca Al-Qur'an di dalam hatinya. Jadi baca Al-Qur'an di dalam hati teh nyaeta insyaallah warsa medayana. Da di mana ayeuna ijromu fi nufusikum sajarat Al-Qur'an, pelakeun dina nufus napas aranjeun siki daripada Al-Qur'an. Nah, Al-Qur'an 30 juz anu 114 surah, 6.666 ayat warsa medayana disimpan dina Bismillahirrahmanirrahim. Terus ayeuna disimpan dina titik warsa medayana titik di dinya tancepkeun dina mana urang sadaya. Pelakeun dina mana urang sadaya. Lebetkeun dina mana urang samudayana. Insyaallah tan butuh fi ardikum engkena bakal ngagaduhan Allah anu sae. Itunya bakal jantan di muka bumi ieu teh ngagaduhan akhlak anu sae, akhlak anu mulia sabada urang ditanceban dipelakan nyaeta siki bidrut tauhid, bibit daripada tauhid nyaeta zikrullah. Zikir ka Gusti Allah mawi warisa medayana baca dina dalam hati urang samudayana. Nyaeta netrup we, eling we keur waktu maca Quran, keur waktu ayeuna maca istighfar, keur waktu maca shalawat. Sok ayeuna tembuskeun kana qalbu sumaramah kana baya, nyusup kana hati urang sadaya. Nepi ka cek Allah pada Al-Qur'an, ta'sairu minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Nepi ka geter kulit-kulitna eta hamba Allah, teras ayeuna leureus hatena ku sabab zikrullah. Zikir ka Gusti Allah bakal leureus hate teh. Bakal leureus jiwa teh warisa medayana. Moal ngabangkang, moal wangkelang hate teh, bakal leureus hate teh, bakal lunak hate teh warisa daya. Terutama ayeuna dina bulan Ramadan. Margi warisa medayana peruh na nafsu iwatiku jamaah nu sering ngalaksanakeun puasa. Ku salat moal peruh, ku ngaji moal peruh nafsu mah warisa daya. Sieun teh mah peruh teh mah setan rajin, sedangkeun setan dina bulan puasa mah dibelenggu. Tapi tetap ayeuna geuningan buktina di pasar, di pasir, di ditu di dieu, wah masih kena merajalelanya anu tinggal laksanakeun ibadah warisa daya. Masih kena pakeu ayeuna mah tarawih teh lain tarawih di masjid ka ayeuna mah tapi tarawih teh di mall ieu. Loba maracet, jalan oge maracet bangsa supermarket nu kareueut teh naon teh ujal-majal menurek milih. Milih naon teh nyaeta milih diskon. Tapi buktina mah lainna diskonna aya ulina kumaha kitunya warisa medayana. Jadi tarawih zaman ayeuna mah bagi urangna di masjid we. Nu tadi nama warisan aya jajaran pinuh nepi kana lawang panto, pertama mah, kadua kitu, katilu kitu kene, pinuh kene, kaopat ge sami mah beuki meurangan, terus adieu masih goreng model DA Asianya. Jadi dangdut Asia teh ngan aya we dicopotan geuningan di naon? Di jalan put barali bea tinggal tilu an tinggal warisan daya. Boh dina dakwah akademi, dina dakwah oge kan tinggal tiluan deh aya teh warisan daya. Nah, jadi tiluan misalnya tilu negara anu-anu-anunya. Tah aya sama kan seueur sabar negara. Ayeuna beuki ngurangan. Tina tah lagi kitu warsa daya. Da moal aya ayeuna final misalnya dipinalkeun 10 orang. Paling oge juara ka hiji, juara ka dua, juara ka tilu, juara harapan ka hiji, juara harapan ka dua, juara harapan paling geuti. Jadi genep urang. Moal leuwih anggar anu sae mah anu utama mah juara ka hiji. Mata neangan juara sok warsa medayana di masjid. Neangan juara nah aya di masjid terus bertahan nepi ka engsena ieu wengi dina sasi Ramadan nepi ka takbiranna dugi kana sasi Ramadan dina wengina kaping hiji
sawal hese bari sadaya. Jadi nu tadina pilu di mana-mana malah mah di Istiqlal we kapanan cenah itu tuh dengan cenah wartos nanya moal ngalaksanakeun Idul Fitri anu bari sadaya di masjid-masjid teu geuningan kitu nya ulah cenah gitu kan sieun teh kunaon. Nah gitu kan nya. Itu warisan. Karena urang mah warisan dayakeun masalah eta nu penting urang mah hoyong kapendak kapimilih nu tadi naon namina teh Lailatul Qadar oge ka ditu na hoyong mah Idul Fitri kembali kana fitrah, kembali kana kasucian salera urang. Mana anu kudu dikembalikeun? Fitriyatul jasadi, bersihkeun jasad, fitriyatul ruh, bersihkeun hati, ruh, fitriyatul qalbi, bersihkeun hati, fitriyatul sir, bersihkeun rasa urang. Tina naon? Kapan diuningakeun dina keterangan nu sabaraha nu ngaran ayeuna misalna ayeuna naon namina teh Idul jasadi minal maksiati ila taat. Balikeun jasad urang tina maksiat ka Allah kana taat ka Gusti, ka Idul Fitri teh kitu. Nu kadua Idul qalbi minal ghaflati ila dzikrillah. Balikeun ayeuna hate tina ghaflah ka Allah, tina remen poho ka Gusti Allah. Kana naon? Kana eling zikir ka Gusti. Nu katilu Idul sirri minas syirki ila tauhid billah. Balikeun rasa tina musyrik ka Allah, kana tauhid ka Gusti Allah. Baru eta Idul Fitri. Kembali kana fitrah. Fitrah dirinya fitrah dohirna, fitrah batinna, da asal urangna bersih ka umur, asal urang tauhid ka Allah, asal urang iman ka Allah, asal urang bersih di pandangan Allah. Nah, ari gubraga alam dunya kan rupi-rupi. Aya anu kembali di kana bersih, aya anu teu kembali kana bersih. Urang mah kembali. Sampai urang dibalikeun ku Allah kana Maha Suci, berarti urang kudu bersih. Sabab Allah mau narima kahambaran kotor. Nu balik diterima ku Allah nu bersih di pandangan Gusti Allah mata Idul Fitrinya kembali karena fitrah berarti tengah dosa. Itu kan namun dikembalikan karena fitrah begitu. Tengah dosa. Lainnya kembali karena fitrah namun masih kena buat dosa. Aya kena jalan. Mata ayeuna wa'fu wasfahu sok saling maafkan satu sama lain. Utamina warisan dayana nyaeta anu disebat naon namina teh hak adami warisan daya. Baik ayeuna beberes heula jeung papada manusia, engke beberes jeung Allah Subhanahu wa taala kan, hakul adam, hakulullah kan gitunya. Beberes jeung papada manusia, beberes jeung Allah. Mari Allah nunggu lamun urang can beberes jeung makhluk jeung kepada manusia. Jadi urang ulah misalna bisi aya si kasiku kagesek katengeuna ku cariosan ketika ku paripola sok ayeuna urang mawartos bari sadaya nyunkeun di hampura insyaallah Allah lautan hampura baris di hampura ku Gusti Allah baru dirinya insyaallah teu kudu disuhurkeun deui nu disebat Idul Fitri teh bakal samping miliku hambana nu dikersakakeun ku Gusti anu babersih ti awal Ramadan dugi ka rengsina Ramadan teu ngejat 1 paripaosna dina ngalaksanakeun hak ti Allah ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Eueuh gimirku langsung ibadah teras ka Gusti Allah. Dibarengan panginten ku ikhtiar lahir, ikhtiar batin. Maksana urang ikhtiar dohir teh kan ayeuna urang dina sasi Ramadan makaraos kusim kuring wali samudayana lamun siang mako tengah poe ngajaran jelema siri kan. Jadi jelema teh barageun we rata-rata teh nya jadi jarang bawa siri teh hese bari sadaya dina Ramadan makan. Jadi ayeuna ningali itu teh kan rada haus nate mata dina keterangan sok ini kieu ena ruba soimin laisa min saumihi ila ju'i wal atsu. Banyak orang yang berpuasa sarukan Rasul tapi tidak mendapatkan pahala dari Allah sedikit pun kecuali lapar jeung dahaga. Naudzubillah min. Tapi ayatnya sarukan Rasul banyak orang yang berpuasa tetapi berbuka, banyak orang yang berbuka tetapi berpuasa. Numawi sampurnakeun puasa secara syariat, puasa secara thariqah, puasa secara hakikat nu tilu jadi urang sadaya insyaallah disampurnakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan para wali sadaya nu sami hadir dina sasi Ramadan ieu gitunya mudah-mudahan urang ngalaksanakeun manakiban alhamdulillah gitunya naon namanya dengan kenikmatan ieu mudah-mudahan aya barokah ti Allah Subhanahu wa taala sehingga urang sadaya dikucurkeun rahmat ku Allah cintaran pangampura ti Allah oge kadutuna muga-muga simpen aksina nu disebat Idul Fitri kembali kana fitrah dohirna kembali kana fitrah batinna sakitu nanti asakan bikin hapunten kasuhun mudah-mudahan aya manfaatna akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah